Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Anita Fabiani bade macaket sajak Sunda anu judulna Masalamina. Masalamina. Ma sapopoe teu aya seuri di ma. Kawas wengi teu aya sasi. Sapopoe teu ningali langkah ema. Kawas langit teu aya bentang. Sapopoe teu aya diri anjeun. Satetes hirup kuring teu aya hartina. Emak abdi hoyong anjen ayah di dia di sisi kuring. Sabab detik menit sarta tabuh abdi tersanggup mun teu aya anjen. Dinten sasi warsi abdi ngan hoyong ngabagiakeun anjen. Abdi hoyong anjen sareng kuring salamina emak. Hatur nuhun, hapunten bila aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.